karena pembagian ti Allah, karena rezeki mah geus dibagi-bagi ku Allah berdasarkan maha ilmu jeung maha bijaksana na Allah. Urang dibere sakieu itulah yang terbaik pikeun urang. Batur dibere leuwih daripada urang, oh itu yang terbaik buat dia. Lamun urang dibere kos manehna, oh goreng gitu. Urang alusna sakieu dibere teh, urang mah alusna teh dibere teh sabulan teh 1 juta geus sing ridho gitu. Loba syukur, loba sabar, loba ngadoa. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Waalaikumsalam. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ay tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puji serta syukur hayu urang sami-sami sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah urang sadayana tiasa kempel ngariung sakumaha biasana. Mudah-mudahan amaliyah anu nuju ku urang dipidamel ieu ngajantenkeun amal ibadah anu ageng pahalana di sisi Allah sampeureuun urang kin yaumul kiamah. Shalawat sinareng salam mudah-mudahan senantiasa dilimpahkeun ka baginda urang nyatana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sataacan urang ngaos hanca kitab Nasoihul Ibad. Urang ngaos Quran heula surat Ali Imran ayat 172. Ta Qur'ana bikin. Terus geser. Al-Quran. Surat Ali Imran, dibuka langsung surat Ali Imran 172. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Lilladzina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Sadaqallahul azim.
Insyaallah pembahasanana mungkin pada kajian Nasoihul Ibad. Semoga enak Nasoihul Ibad heula. Jadi Quran ulah kan ditutup ya dibukakan gitu. Jadi mungkin langsung dikaji deh. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah ke-15 ya. Wal maqalatul khamisatu asyarah jeung makalah anu ke-15. Anin Nabi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sanyanyana Nabi qala nyarios Nabi. Alamatus syaqawati ari ciri kacilakaan arba'atun minal umuri eta opat tina pirang-pirang perkara. Jadi dina ieu makalah anu ka-15 dicantumkeun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngajelaskeun tentang ciri ieu jelema bakal menang kacilakaan. Cilaka we pokona mah. Naon tah nu kahiji nisyanuz dzunubil madiyah. Poho kana dosa anu ti heula. Min ghairi nadmin tina henteu nalangsa alaiha kana eta dosa. Jadi lamun urang loba mopohokeun dosa-dosa urang anu geus berlalu eta pertanda urang termasuk orang-orang anu bakal menang kacilakaan. Artinya di sisi lain orang perlu menghadirkan rasa kekhawatiran bahwa dosa-dosa orang encan dihampura ku Allah. Rasa kekhawatiran. Di sisi lain orang oge berharap besar Allah bakal mengampuni dosa-dosa orang. Aya roja, aya khauf. Sisi khaufna urang munculkeun kekhawatiran selama urang melakukan dosa yang terhitung dari usia balik sampai ayeuna Allah encan ngahampura. Kemudian di sisi lain rojana urang berharap besar ke Allah ku ngabuktikeun loba ngaos istighfar. Dengan harapan Allah ngahampura sakabeh dosa-dosa orang. Tah ku cara kitu mudah-mudahan orang henteu termasuk jelema-jelema anu bakal cilaka. Anu saterasna wahia jeung ari itu dosa ae walhalu tegesna jeung ari tingkah annaha sanyanyana itu dosa indallahi mungguh Allah Ta'ala mahfuzatun eta karaksa. Nah, jadi salah satu supaya orang loba ingat karena dosa-dosa anu tos kalewat diantaranya adalah orang meyakini bahwa dosa orang tercatat di sisi Allah meskipun orang poho gitu. Madbutotun tegesna katalian biadadiha ku jumlahna eta dosa wa zamaniha jeung waktuna midamel eta dosa wa mahaliha jeung tempatna
midamel eta dosa. Jumlahna terhitung, waktuna tercatat, dan tempatna oge bakal jadi saksi. Maka lamun orang ingat kadinya, insya Allah bakal mengingat betapa banyak dosa orang. Kemudian munculkan kekhawatiran, jangan-jangan dosa orang can dihampura. Salah satu indikasi dosa orang masih banyak yang belum diampuni adalah orang masih terasa berat ngajalankeun amal soleh. Orang masih terhalang melaksanakan, menunaikan niat-niat hade orang. Misalkan boga niat, isukan mah arek mulai tahajud, arek dawam. Ternyata encan keneh wae gitu. Terjadi wae. Pada mos niat terjadi peutingna teh lewat. Tetap pertanda masih banyak dosa anu encan dihampura ku Allah. Maka perbanyak istighfar dengan sungguh-sungguh. Anu kadua, ciri kacilakaan. Wa dzikrul hasanatil madiyah, jeung inget pirang-pirang kahadean anu ti heula bil qalbi dina hate. Walayadi jeung teu nyaho aku bilat nah ditarima itu kahadean al hasanatu amrudat atawa ditolak. Eta nu kadua. Ari palebah kahadean mah ulah sok loba diingat, bahkan ulah nepi ka kateundeun dina hate gitu. Geus we pohokeun. Bari berharap semoga amal baik urang anu geus berlalu diterima ku Allah. Ulah eureun ngadua Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Eta doa eta ulah lesotnya minimal sapoe sakali. Dina sujud urang, dina sebelum tahiyat atau sabada salat, sabada tahajud iraha gitu. Minimal sakali we gitu. Urang di antara eusi doa urang eta menta ka Allah amal soleh urang ditarima ku Allah, menta ka Allah dosa-dosa urang dihampura ku Allah. Anu katilu wa nazruhu ilaman jeung ningalina eta jalma ilaman ka jelema fauqahu anu saluhureun eta jalma fi dunya dina urusan dunia. Bi antomaha tomaa menurutnya. Kalawan sakira-kira toma an-nazru ningali laha kana eta dunya walam yardi jeung teu ridho bil kismati kana pembagian Allah. Eta ciri cilaka ngalobakeun, merhatikeun, ningalikeun, bergaul jeung jelema anu sisi ekonomina luhureun ti urang. Nepi ka merhatikeun gitu, nepi ka tulul amal. Karena dina makolan samemena pun geus dijelaskeun. Lamun urang loba gaul jeung jelema anu materi na sisi kaduniaanna luhureun urang, maka lambat laun lila kalilaan engke urang tulul amal hayang kos manehna. Tak gitu. Akibatnya seperti itu. Jadi salah satu ciri urang rek cilaka ieu sok loba merhatikeun batur palebah materi. Pada akhirnya engkena henteu ridho, henteu puas, henteu rela karena pembagian ti Allah. Karena rezeki mah geus dibagi-bagi ku Allah. Berdasarkan maha ilmu jeung maha bijaksana na Allah. Urang dibere sakieu itulah yang terbaik. Pikeun urang. Batur dibere leuwih daripada urang. Oh itu yang terbaik buat dia. Lamun urang dibere kos manehna, oh goreng gitu.
Urang alusna sakieu dibere teh. Urang mah alusna teh dibere teh sabulan teh 1 juta geus sing ridho gitu. Loba syukur, loba sabar, loba ngadoa. Bawa-bawa lamun urang dibere dunia leuwih urang teu bisa syukur gitu. Atau mudah-mudahan ketika rezeki urang dicukupkeun, bahasana dicukupkeun nya, lain dikurang. Urang bisa sabar, ku sabar eta sabar bari menerima gitu, lain ku kulutus. Mudah-mudahan eta jalan urang mendapatkan ridho Allah. Kemudian anu kaopat wa nazru ilaman dunahu wa nazru jeung ningalina eta jelema ilaman ka jelema dunahu sahandapeun eta jelema fidini dina urusan agama. Ay al amali solihi tegasna amal soleh. Walam yaskurullah jeung walam yaskurillah jeung teu syukur eta jalma ka Allah ala ni'ami amali nafsihi kana nikmat amal dirina eta jalma. Jadi salah satu ciri kacilakaan adalah jelema sok rumasa leuwih soleh daripada batur gitu. Karena ningali kasolehan teh ningali ka handap. Urang mah alhamdulillah berjamaah kok batur mah tuh tara salat gitulah. Jadi ari urusan akhirat mah ningalina kaluhur. Batur mah leuwih soleh daripada urang. Batur mah maca Qur'ana sapoe 5 juz, urang mah 1 juz jauh. Batur mah berjamaahna datangna memeh ajan. Urang mah masbok wae. Jadi urusan akhirat mah ningalina ka jelema anu jauh lebih soleh. Komodi lamun ieu jelema anu leuwih soleh teh kasaksi ku mata urang. Itu lebih baik. Nah, secara umum pasti teramat banyak orang anu jauh lebih soleh daripada urang. Tapi anu lebih baik adalah orang menyaksikan langsung ada orang yang jauh lebih soleh daripada orang. Sehingga orang termotivasi gitu. Hayang seperti manehna. Tapi ulah disebutkan. Dipuji ya jelema anu soleh teh ku urang. Ulah. Bisi manehna tadina ikhlas kemudian dipuji ku urang. Pada akhirnya can siap. Kemudian ria gitu. Eta memuji boleh tapi jangan berlebihan. Bisi tungtungna ria tadina ikhlas jadi ria jadi batal. Nah kemudian mana teh? Yaqulullahu nyarios Allah. Aradtuhu karep aing ka eta jelema. Bimakna kalawan makna iyahu eta tetep ka eta jalma ani dunya jauh tina dunya wa i'anati jeung pertolongan aing iyahu ka eta jalma ala taati kana taat. Walam yuridni jeung teu karep eta jalma ka aing birido kalawan ridho wa syukri jeung syukur. Fataroktuhu maka ninggalkeun aing ka eta jalma bitarki nusratihi kalawan ninggalkeun nulungan eta jelema. Jadi artina pertolongan Allah bakal datang ketika orang aya dina ketaatan. Ketaatan bisa wujud ketika orang bisa memisahkan diri daripada dunia. Lain berarti orang kudu naonnya teu beraktivitas kaduniaan tapi ulah nepikeun kana hubud dunia gitu. Intina mah waktuna ibadah. Ulah sampai aktivitas kaduniaan orang ngelehkeun waktuna ibadah. Kitu we mudah mah gitu pikeun standar amal soleh urang mah kitu we. Kitu ge hebat gitu ku zaman ayeuna mah. Ya, waktuna datang ibadah geus dunia esotkeun. Tal menjelma bisa kitu geus hebat ayeuna ku zaman ayeuna mah. Tapi mudah-mudahan ku carana kitu Allah mere pitulung ka urang. Karena menyelisihi kebanyakan jelema.
Lolobana jelema eleh urusan akhirat, eleh ku urusan dunia. Kewe dunia mah geus rineh kabeh, geus beres kabeh, kadang kata-katana kos bener gitu. Geus bener, geus rineh kabeh, geus gitulah, geus beres kabeh itu dunia teh. Padahal mah salah gitu. Nah, kemudian wa alamatu syakawati jeung cirina wa alamatu saadati jeung cirina kabahagiaan arbaatun eta aya opat minal umuri tina pirang-pirang perkara. Berarti sabalikna anu opat tadinya. Hiji zikru dzunubil madiyah, inget dosa anu ti heula, bin nadbi kalawan menyesal, wal istighfari jeung loba istighfar. Wa nisyanul hasanatil madiyah jeung mohokeun kahadian anu geus ti heula, kaanaha seolah-olah itu hasanah lam tako henteu pernah terjadi minhu ti eta jalma. Lianaha karena sanyanya itu amal hade hasanat ya, la tahlu moal kosong minal ilali tina celak, tina aib, tina cacat. Saya pohokeun eta. Kemudian wa nazruhu jeung ningalina eta jelema ilaman ka jelema fauqahu saluhureun eta jelema fidini dina urusan agama. Fayaktadiya maka nuturkeun eta jalma bihi ka itu jalma anu saluhureunana urusan agama. Wa nazruhu jeung ningalina jalma ilaman ka jalma dunahu sahandapun eta jalma fi dunya dina urusan dunia. Fayaskurullaha maka syukur eta jalma ka Allah Ta'ala ala ni'amihi kana nikmat-nikmat Allah Ta'ala alaihi ka eta jalma. Wallahu a'lam. Taina Qur'anna mangga dibuka. Urang jelaskan secara singkat. Kemudian kita dipersiapkan oke surat Al-Anbiya tadinya. Surat Ali Imran ayat 172 adalah potongan ayat ketika Allah menjelaskan tentang sejarah peristiwa perang Uhud. Sebagaimana kita ketahui bahwa dalam perang Uhud ikut bersama Rasulullah orang-orang munafik. Meskipun di perjalanan orang-orang munafik itu pada akhirnya kembali pulang ke Madinah. Nah, singkat cerita, di perang Uhud kaum muslimin mengalami kekalahan. Bahkan sejarah mengatakan semua para sahabat mendapatkan luka, termasuk Rasulullah, tanpa kecuali. Yang jumlahnya sekitar 700 orang, kemudian meninggal mati syahid 70 orang, tersisa 630 orangan. 630 orang itu semuanya terluka. Sabetan pedang, tombak, panah, bahkan Rasulullah sampai giginya rontok, pelipisnya berdarah. Nah, itu peristiwa Uhud. Maka pada akhirnya kaum kafir Quraisy pulang. Rasulullah bersama para sahabat pun pulang ke Madinah. Dalam keadaan berdarah-darah, dalam keadaan capek, letih, lapar, haus, dan hati yang penuh dengan segala macam. Kecewa, sadar diri, banyak salah sama Rasulullah, sama Allah, campur aduk. Kedua awakna ripuh. Ujian luar biasa, ujian paling berat yang dialami oleh para sahabat itu pada perang Uhud. Sampai Rasulullah berdarah-darah. Nah, tatkala mereka sampai di Madinah, istirahat, yang luka parah diobati segala macam, maka malam harinya turunlah ayat wahyu dari Allah agar Nabi Muhammad SAW memerintahkan seluruh sahabat yang kemarin ikut perang pagi-pagi berangkat deh tanpa kecuali.
meskipun tak mampu berdiri untuk mengejar orang kafir Quraisy. Jadi isuk-isuk nata subuh. Keur mah kondisina capek, berdarah-darah, bahkan aya nu teu bisa nangtung. Luar biasa. Datang perintah Allah, isukan isuk berangkat di perang deui, dititah perang deui. Tanpa kecuali genep 130 orang eta. Tak ternyata alhamdulillah karena geus dididik ku Rasulullah. Kenapa bisa kalah? Karena ada ya sesuatu yang salah di hatena sebagian, meskipun tidak semuanya gitu. Para pasukan pemanah perang unggul ya nu bermasalah teh, tapi imbasna ka kabehan gitu. Imbasna nepi ka Rasulullah. Rasulullah nu teu boga salah, Abu Bakar, Umar, Utsman teu boga salah, lobana teu boga salah ieu teh teu darosa ya. Tapi karena gara-gara segelintir orang anu bermasalah, maka akibatna kabeh kabagian. Dan mereka bertobat, menyesali perbuatannya. Maka ketika datang perintah Allah untuk kembali berangkat perang lagi dalam kondisi seperti itu, maka mereka menyanggupi. Siap kabeh berangkat deh. Nah, maka itu dikisahkan di surat Ali Imran ayat 172. Alladzina stajabu lillahi war rasuli mim ba'di ma asabahumul qarh. Orang-orang mukmin sampai mana tuh ayat al-mukminin. Ya, al-mukminin, orang-orang mukmin. Siapa orang mukmin itu? Orang-orang yang memenuhi panggilan Allah dan Rasulnya. Padahal mereka dalam keadaan luka-luka. Al-qarhu, luka-luka. Nah, itu luar biasanya. Nah, jadi pelajaran pikir orang mah teu diuji model kitu. Ujian berat pikeun ahli ibadah anu alhamdulillah rajin ka ditu ka dieu. Awas hati-hati. Geus ngarasa cukup ku ibadah anu eukeur dikeureuh ku urang. Kemudian menolak kesempatan melakukan ibadah anu lain. Padahal kesempatan eta datang ke orang, kemudian orang waktuna orang bisa. Paham tuh ya? Eta ujian ahli ibadah. Pokoknya mah kieu. Lamun aya nu ngajakan kana kahadean. Urang aya waktuna keur jongjon. Maka lamun urang hayang nurutan sahabat penuhi. Hadir yuk, hayu. Meskipun capek. Karak balik gawe. Lamun urang yang naik kelas gitu. Pan urang mah loba alasan keneh ya. Rusuh. Rusuh ke diwe. Nah, maka berkaca ke para sahabat, sahabat mah berdarah-darah tuh bisa nangtung ngesot di titahna perang deh. Lain di titah hadir ngaji. Tapi karena perintah Allah, perintah Rasulullah, hayang menang ridho Allah, hayang menang ridho na Rasulullah, hayang mutabah ka Rasulullah, sami'na wa ata'na, berangkat. Nah, kadang-kadang aya ujian ahli ibadah teh kitu. Ngerasa cukup ku amalan anu tos biasa diamalkan. Jadi ngerasa aman. Eta kadang-kadang godaan setan itu. Artinya aya paurna aya kesombongan. Seharusnya jalma mukmin mah merasa nggak cukup ku amalan anu aya. Ada kesempatan ambil, ada kesempatan ambil. Meskipun capek, lelah. Kamu ku zaman ena mah lila da. Masih saberat-beratna ibadah ayeuna teu dititah perang, teu dititah ngangkat bedog. Nah, kulianana ya lilladzina ahsanu minhum wattaqau ajrun adzim. Bagi orang-orang yang senantiasa melakukan kebaikan, ahsanu melakukan kebaikan itu karena Allah. Jadi ahsanu ihsan tadi
Jadi melakukan kebaikan karena Allah, hayang pahala ti Allah, hayang ridho Allah. Hayang ridho Allah. Jadi semakin berat beban amal anu dikerjakan, tapi orang karena Allah, kemudian orang memaksakan diri mengerjakannya, maka semakin besar peluang ridho Allah datang ke orang. Berbeda dengan amal yang rintangan anak hampang. Contoh, orang awak seger, sehat, bugar, mata tetunduh, benar-benar siap, prima dipakai ibadah, pan genah tah, ya, awak prima, mata seger, duit boga, masalah teu boga, prima ya, pan genah dipakai ibadah. Tapi Allah jauh lebih salut ka jelema loba masalahna loba, duit teu boga, awakna leuseuh, tapi tetap daek ibadah. Ibadahna sarua misalkan ya. Secara logika gitu adil teh. Aya jelema kondisina prima, teu boga masalah, duitna loba, matana tetunduheun, seger, hadir di majelis ilmu 1 jam. Si A gitu. Si B hiji di mah ya, boga masalah, pusing. Duit teu boga, matana tunuh, udah capek. Tapi hadir tetap sama 1 jam. Kira-kira Allah salut ka saha tah? Kasih B pasti. Salut ya, diuji ku aing dibere masalah loba numpuk nepi ka huisan. Nepi ka huisan. Bari rezekina ku aing ditahan heula ya. Kan gitu. Bari tunduhun capek tapi daek hadir keneh wae. Maka Allah akan semakin ridho kasih B eta. Keridhaan Allah lebih besar kasih B daripada kasih A. Nah itu. Orang berkaca kadinya. Nah kemudian dibuka surat Al-Anbiya tadi sebagai penutup. Surat 44. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bal matta'na haula'i wa aba'ahum hatta tola alaihimul umur. Anu manana kieu ya ta sampai dinya manana ya. Salah satu sebab orang masih enggan beramal soleh dengan maksimal karena mereka sudah terjerumus kepada nikmat duniawi. Awakna disehatkeun ku Allah, materina dilobakeun ku Allah, sehingga manehna senang-senang. Poho weh urusan akhirat. Lama seperti itu. Umurna panjang, bari sehat, tara gering, duitna loba, bisnisna lancar. Dia senang-senang dengan keuanganana, bring ka ditu, bring ka dieu, acara ieu, acara itu, lain acara pi akhirateun itu. Akhirnya terus seperti itu. Tuh beak-beak duitna, boga duit dipake kitu, boga duit dipake kitu gitu. Akhirnya kumaha? Ketika diajak ibadah, dan lain komunitas nah itu, lain watek nah, jadi gaya nah nges gitu, jadi watek gitu, nges watek mapan hese, jadi watek nah gaya hidupnya seperti itu ketika, dan dia sudah merasa aman di zona itu, ketika dia diajak untuk keluar dari zona aman dia nggak mau. Ini saya sudah aman di sini, sudah nyaman di sini, dia nggak berani untuk loncat gitu. Karena dia takut di lokasi yang lain nggak aman nih, nggak nyaman nih, nggak senang nih. Nah, karena apa? Karena itu tadi panjang, terlalu lama seperti itu. Nah itu satu penggalan ayat seperti itu. Kemudian dilanjutkan, Allah mengingatkan dan memberikan kabar gembira bagi orang-orang yang istiqomah di jalan Allah.
dan juga sindiran bagi orang-orang yang jauh dalam keimanan, dalam amal soleh. Afala yarawna anna natil arda nankusuha min atrafiha ahfahumul ghalibun. Ini ayatnya, konteksnya sebenarnya Allah memerintahkan kepada orang-orang kafir itu yang masih nggak mau beriman, perhatikan tuh hamba-hamba Allah yang berpegang teguh pada agama Allah, dakwah karena hak. Perhatikan kondisinya, apakah semakin lama semakin mundur keadaannya, semakin sedikit para pengikutnya, semakin lemah kekuasaannya, atau sebaliknya. Orang-orang yang berada di jalan Allah, perhatikan. Mereka sunatullah, dari satu orang bertambah dua, dari dua bertambah tiga, empat, dan semakin banyak pengikutnya semakin banyak. Sehingga ketika semakin banyak, maka wilayah kekuasaan pun akan semakin mudah dikuasai. Asal para pelakuna berangkatna karena Allah. Tanya. Di zaman Nabi tadina sorangan. Bebeja ka pamajikana Khadijah jadi duaan. Bebeja ka anakna anu bara urang tah genep urang. Memeh lahir Abdullah Ibrahim anak terakhir genep urang. Jadi bara 8 urang. Bebeja ka Abu Bakar, ka Ali. Terus bertambah. Semakin bertambah, semakin berada di jalan Allah, semakin datang pertolongan Allah, maka Madinah dikuasai, Mekah dikuasai, Syam dikuasai, Persia, Romawi dikuasai semuanya. Hampir 2/3 bumi na Allah dikuasai. Puncaknya di zaman Umar bin Khattab. Itu sudah jadi sunatullah. Lamun orang aya lempang dina jalan Allah. Niatna lillah, karena Allah. Maka sambungkan jeung ayat tadi dina Ali Imran saya ngebahas. Hayo beramal soleh ulah kahalangan ku alasan anu dibuat-buat. Ulah kahalangan ku alasan anu dibuat-buat. Selama orang awak orang masih keneh bisa dilempangkeun, ayo. Dengan tujuan, orang boga amanah atuh. Jadi, naonnya, amal soleh orang anu bisa diandalkeun naon sih? Kecuali amal soleh anu bener-bener orang berat ngagaweanana. Dina kayaan awak leusuh. Tapi orang berkorban demi Allah. Untuk Allah. Nah gitu. Kemudian ulah ngarasa cukup dengan amalan rutinitas anu geus aya. Lamun aya kesempatan, datang peluang urang beramal soleh, sesungguhnya eta kesempatan Allah yang kasih, maka ambil kesempatan itu. Sok sanajan awak urang leuseum gitu. Makanya amal naon tah nu bisa ku urang diandalkeun gitu. Anu sakira-kira satu, ikhlasna peluangna lebih besar. Nu kadua, urang benar-benar ngorbankeun tenaga pikiran demi Allah tadi, karena Allah tadi. Boga teu amalan seperti itu. Urang bercapek-capek, bersusah-susah menjalankan perintah Allah. Nepi ka perasaan benar-benar kikieuan teh hayang berharap menang ridho Allah gitu. Henteu aya embel-embel anu lainna. Tak kudu boga amal seperti itu. Sekelas Rasulullah SAW oge. Tahajudna luar biasa nepi ka leuseum, bengkak-bengkak kakina pan gitu. Kemudian sahabat tadi di kisah Uhud. Sampai gitu hayang naon sih? Hayang ridho Allah. Nah, orang berkaca pada diri orang sorang. Orang boga teu amalan samodel kitu. Amalan anu
Oh gitulah kondisi orang misalkan capek terus tunuh malahan cuk nafsu teh mah menika ngagoler. Tapi ya Allah hayang ridho Gusti ya. Berangkat. Eta. Kemudian saya pernah men-share ya. Men-share ya. Mas-share kasih muhungku sih tadi sebarkan apa? Tadi jadi tentang dakwah Rasulullah bermula satu orang. Kemudian semakin hari bertambah. Kemudian ada ayat waman asanu qaula mimman da'a ilallah. Orang yang terbaik profesinya, aktivitasnya, amalnya adalah orang yang mengajak kepada kebaikan, artinya dakwah. Nah, saya pribadi aya dina dakwah ujung tombak nah gitu paribasan. Nabi Muhammad nggak sanggup sendirian. Bisa berhasil sukses sampai Islam sampai ke Indonesia karena banyak yang ngedukung. Didukung keluarga, didukung sahabat terdekatnya Abu Bakar Siddiq, didukung oleh sahabat-sahabat yang lainnya. Nggak sendirian, namun sorangan mustahil. Nah saya ge dakwah teu bisa sorangan. Teu bisa sorangan. Perlu aya dukungan anu loyal, anu wala bahasa agama namanya wala, loyal nah lain ka saya ke Allah gitu. Para sahabat pun demikian, loyal nah bukan semata-mata ingin mendapatkan pujian Rasulullah tapi Allah. Babarengan Rasulullah, babarengan jeung para sahabat hayang meunang ridho Allah, tujuannya sama Allah. Itu jadi saya gitu. Hayang seperti gitu. Yang seperti gitu. Dakwah lamun sorangan mah capek. Dan mau berhasil, yakin mau berhasil. Dan Rasulullah mau berhasil lamun sorangan. Mau berhasil. Sebagaimana Rasulullah di peristiwa Isra Mi'raj pernah diperlihatkan ada seorang nabi yang enggak punya umat satu pun. Teu boga umat hiji acan. Dakwah mah dakwah tapi ubunu iman ka manehna. Alhasil kumaha teu boga umat. Hasilna teu boga umat. Lain berarti yang boga umat. Allah menawarkan ini loh amal yang paling terbaik, ngajak orang supaya mau beribadah sama Allah, memperjuangkan agama Allah, dan Allah menjanjikan tadi ketika semuanya kompak, artinya ada di jalan Allah karena Allah kompak, karena Allah kompak babarengan ya. Tadi tah janjina Allah. Naon? Allah akan mendatangi satu wilayah negeri yang tadinya dikuasai oleh orang-orang kafir atau orang-orang yang bukan berada di jalan Allah, berada di kebatilan, lambat laun kebatilan akan sirna. Pan gitu. Jadi kebatilan zahuko kena bakal hancur. Nu hadir tegak berdiri adalah anu hak, anu batil. Nu batil mah bakal hancur, kageser lambat laun oge. Meskipun kena bijil deui. Pan ge nu hak, nu nangtung menang. Pan nu hak teh kete maranaot ye. Generasi berikutnya kadang-kadang tidak lebih baik daripada generasi awal. Atau bisa jadi lebih baik, bisa gitu. Tapi bersamaan itu nu batil oge haradir deui. Kayak bertarung deui gitu, padu deui. Selama ada orang yang berdiri di jalan yang hak, kayak aya lawana nu batil. Der deui, nu batil hancur. Tak supaya aya nu hak teh tegak berdiri, nu batil teh kudu hebat. Tangus hebat ya nu batil teh yo. Pan hararudang ya nu lemah teh. Tapi ke puncakna kitu, hararudang tadina teu boga giroh keberanian. Karena saking luar biasa kebatilan ieu, maka Allah menggerakkan hati orang-orang yang lemah tadi sehingga kuat sebanding tek pareup-pareup
padu asal niatna bener ke ditaikeun ku Allah nu hak geus padu des ieu hancur ieu nu tetep nu hak moal leungit kitu kita ieu nu nangtung di dieu teh maranaot ganti generasi ieu nu batiat mah eueuh ya tinggal lemah lagi teh kita naik deui kitu we nepi ka encan kiamat mah puncakna engke dina poe kiamat engke aya al-malhatul kubra eta panghebat-hebatna perang antara hak jeung batil, Islam jeung non muslim kabeh. Tapi pada akhirnya Rasulullah geus mere nyaho Islam anu bakal menang. Ta urang oge harus ambil bagian nangtung dina perkara hak, kemudian ulah aneh engke bakal yang hareupan anu batil, anu teresep ka urang, anu ya segala macam lah gitu. Nah, intinya seperti itu. Nah, artinya saya ngomong seperti ini karena saya butuh babaturan gitu. Teman ngobrol, sharing, babarengan, berbagi rasa, berbagi beban gitu kan. Karena anu disanghareupan teh kan makin ka dieu ya pro kontra bakal aya terus seperti gitu. Taku berbagi kieu teh rasa ya artinya ngedal gitunya. Kemudian berasa ringan. Berasa rada ringan. Oh, saya masih banyak orang yang anu ngadukung gitu. Henteu sorangan orang teh loba keneh. Tapi niatnya tadi karena Allah. Nah, orang-orang yang dijamin surga yang 10 orang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Thalhah bin Ubaidillah, Zubair, Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Mereka yang 10 orang itu dijamin surga. Dalam satu hadis sekaligus gitu. Umar fil jannah, Abu Bakar disebutkan ku Rasulullah atas 10 orang fil jannah. Meskipun nanti ada beberapa sahabat yang dijamin surga juga seperti Bilal bin Rabah. Tapi hadisnya terpisah. Kemudian ada Ukasah di surga bighairi hisab wala adab. Kemudian para sahabat yang ikut perang Badar dihampura dosa-dosana ahli surga. Kemudian para sahabat yang ikut Bai'atur Ridwan di bawah pohon Hudaibiyah, mereka juga dijamin dihampura dosa-dosana. Kesimpulannya naon sih kenapa? Karena mereka lah orang-orang yang ikut bersama Nabi memperjuangkan agama Allah. Karena mereka ikut bagian dari program dakwah yang diemban dipikul oleh Rasulullah. Sehingga Islam menyebar. Sehingga mereka mendapat jaminan diampuni dosa oleh Allah, bahkan mendapatkan jaminan surga bighairi hisab wala adab. Tak orang hayang mencontoh kadinya gitu. Hayang mencontoh kadinya. Inti nama orang babarengan para sahabat ge sarua boga keluarga kan. Mereka punya istri, punya anak. Sama. Urang ge boga pamajikan, boga anak, anu geus berumah tangga. Sama. Mereka juga punya tanggung jawab para sahabat kepada sanak keluarganya. Sama. Tapi tetap mereka prioritaskan agama Allah. Dengan harapan, dengan begitu Allah meridhoi saya dan keluarga saya. Jadi mengcover amalan sekeluarga. Amalan saya adalah amalan keluarga saya. Diniatkan seperti itu. Mudah-mudahan Allah ridho ka orang. Kemudian Allah oge meridhoi keluarga orang. Ya, tina ikut bagian tina program dakwah teh seperti kieu. Hadir di majelis ilmu. Aya kesempatan, peluang diajak. Alhamdulillah hadir gitunya. Itulah inti nama lah. Seperti itu. Kemudian bisa berusaha mengcounter isu-isu anu negatif tentang
kebenaran tentang anu hak gitu. Mun bisa mengkonter artinya menjawab isu-isu anu berbau negatif supaya orang jadi bagian tina dakwah hak ieu. Tak kitu nya. Sok mangga aya nu ditayangkeun.